Hatur nuhun kasadere rekan-rekan anu parantos ngiring partisipasi kana ieu acara. Acara seminar dikawitan 10 menit deui anu tepatna tabuh 3 langkung 10 menit. Anu 10 menitna ku urang diangge kangge ngantosan rencangan nu sanes kangge join kana ieu Zoom meeting. Waktos parantos nuduhkeun tabuh 3 langkung 10 menit. Anu nandaan acara dimulai. Hayu urang kawitan wae. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain amma ba'du. Langkung ti payun mangga urang sami-sami panjatkeun puji sinareng syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Nu mana kalayan rahmat sareng karunia-Na urang tiasa kumpul mumpulung paamprok jongkok patepang raray dina ieu raraga seminar online ngeunaan teknologi penanggulangan gangguan sistem gerak dina kaayaan sehat walafiat. Sholawat miwah salam mugi salamina ngalimpah ruah ka junjungan urang sadayana. Nyaeta ya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'it-tabi'atna, oge tekantun ka urang salaku umatna. Anu insyaallah taat sareng tumut kana ajaranana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sataacana simkuring ngahaturkeun nuhun ka ibu guru anu dipikahormat sareng ka saderek rekan-rekan anu dibanggakeun anu tos parantos ngiring partisipasi kana ieu acara seminar online. Hadirin sadayana anu dipikahormat, hapunten sataacana pribados nuhukeun widi salaku pangjajab acara atanapi panganter carita bade nepangkeun diri sareng saderek rekan-rekan nu aya di dieu. Tapangkeun nami abdi Indah Paujiah, abdi jadi janten host, teras saya Ramdhani Ardiansah nu janten moderator, aya Agum Galang Lasmana nu janten deskripsi, Soparstu Nurrahmah nu janten pelayer, Binta Aulia nu janten narasumber arurang nu kahiji, teras aya Risman Nujaman nu janten moderator 2. Hadirin sadayana, supados teu nyakolong kana waktos mangga urang buka seminar ieu kumaos basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga waktos sareng tempat dihaturan ka moderator. Ngaturkeun nuhun ka panata acara anu parantos masihan kasimkuring kesempatan pikeun ngayakeun ieu acara sareng parantos mempercaya simkuring kanggo mimpin ieu acara. Sataacana mangga urang sanggakeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala erehna dina dinten ieu urang tiasa riung mumpulung dina seminar online anu temana teknologi penanggulangan gangguan sistem gerak. Sholawat sinareng salam mudah-mudahan salamina tercurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaturkeun nuhun ka pamilon anu parantos tiasa hadir dina ieu acara. Diangkatna ieu tema teh aya kasangtukangna nyaeta ku gancangna waktos kamakaran teknologi unggal dinten parantos ningkat nyaeta lumayan gancang ningkatna anu ngagaduhan pangaruh anu sae pisan kana kahirupan manusa dina kahirupan sadi dinten. Atos tarang teh acan tetela teknologi dipake ku manusa pikeun digunakeun dina sektor kasehatan salah sahijina nyaeta ngeunaan penanggulangan dina sistem gerak. Janten teknologi anu dianggo pikeun ngalangkungan sistem gerak dina
kesehatan teh aya naon wae. Tah kanggo milagi terang eta sadayanana mangga diantos gabung dina seminar online ieu anu temana teknologi penanggulangan gangguan sistem gerak. Dina acara diskusi ieu simkuring seja nepangkeun pangjejer anu kahiji nyaeta Binta Aulia ti kelas MIPA 5, Wilujeng Sonten Binta Aulia. Sareng panjejer anu kadua nyaeta Risman Nurjaman ti MIPA 5. Wilujeng Sonten Risman. Kanggo neuleuman ieu materi tentang gangguan sistem gerak mangga disanggakeun wae ka pangjejer anu kahiji nyaeta Binta Aulia, waktos sareng tempat disanggakeun ka anjeunna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya terima kasih kepada moderator yang telah memberikan saya kesempatan untuk menjelaskan mengenai teknologi penanggulangan gangguan pada sistem gerak. Sebelum ke dalam teknologinya, kita harus tahu dulu apa itu sistem gerak. Nah, salah satu ciri dari makhluk hidup adalah bergerak. Secara umum, gerak dapat diartikan berpindah tempat atau perubahan posisi sebagian atau seluruh bagian dari tubuh makhluk hidup. Namun, pernahkah kalian bertanya mengapa manusia bisa berdiri tegak dan bergerak dengan leluasa? Apa yang berperan dalam gerak pada manusia? Nah, adanya gerak pada manusia ini lantaran alat gerak yang tersusun dalam sistem gerak di tubuh manusia. Sistem gerak pada manusia terdiri dari rangka atau tulang sebagai alat gerak pasif dan otot sebagai alat gerak aktif. Nah, di samping itu ada pula sendi yang merupakan tempat terhubungnya dua tulang atau lebih sehingga hubungan antar tulang-tulang dapat digerakkan. Nah, dalam sistem gerak ini ada rangka atau tulang. Rangka merupakan susunan tulang yang saling berhubungan dan mempunyai fungsi utama yakni sebagai alat gerak pasif, yang artinya tulang hanya bisa bekerja atau bergerak apabila ada bantuan dari otot. Tulang juga berfungsi sebagai penopang tubuh, tempat menempelnya otot, melindungi organ dalam, dan tempat pembentukan sel darah, baik darah merah maupun darah putih. Tulang sendiri terbentuk dari kandungan kalsium yang berbentuk garam dan mereka erat dengan bantuan kolagen. Di dalam masa perkembangannya, bentuk tulang dapat berubah atau mengalami kelainan. Hal ini dikarenakan adanya infeksi penyakit, faktor nutrisi dan gizi ataupun posisi tubuh yang salah. Dalam sistem gerak pada manusia, struktur tulang terbagi ke dalam beberapa lapisan, yaitu periostem, tulang kompak, tulang spons, rongga sumsum atau rongga medula, dan tulang rawan atau kartilago. Sedangkan berdasarkan bentuknya, tulang dibedakan menjadi tulang panjang atau tulang pipa, tulang pendek, tulang pipih, dan yang terbentuk tidak beraturan. Nah, yang kedua ada persendian. Jika dilihat berdasarkan banyak tidaknya digerakkan, maka persendian dikelompokkan menjadi 3, yaitu sinartrosis, hubungan antar tulang yang tidak memungkinkan adanya gerakan seperti tengkorak; sendi amfiartrosis, hubungan antara tulang yang memungkinkan gerakan terbatas seperti sendi antar ruas belakang; dan yang terakhir sendi diartrosis, hubungan antara tulang yang memungkinkan terjadinya banyak gerakan. Adapun sendi diartosis dibagi menjadi 5 buah, yaitu meliputi sendi peluru, yaitu hubungan antar tulang yang memungkinkan salah satu tulang berputar terhadap tulang yang lainnya sebagai porosnya. Contohnya pada tulang kepala dan leher, yang mana pada tulang ini kita dapat memutar dengan sendi peluru ini. Nah, yang kedua, sendi engsel, yaitu hubungan antar tulang yang memungkinkan gerakan hanya satu arah saja, contohnya sikut dan lutut. Nah, yang ketiga, sendi plana, yaitu hubungan antar tulang yang memungkinkan gerakan kedua arah, contohnya pangkal ibu jari. Yang keempat, sendi geser, yaitu hubungan antar tulang yang memungkinkan gerakan pada satu bidang saja atau gerakan bergeser, contohnya tulang pergelangan kaki dan hubungan antar tulang belakang. Dan yang terakhir adalah sendi elipsoidal, yaitu hubungan antar tulang berbentuk oval
dan yang lainnya elips sehingga berputar di setiap arah, kecuali aksial. Contohnya pada pergelangan tangan. Dan yang ketiga, adanya otot. Nah, selain tulang dan sendi, gerak pada manusia juga bertumpu pada otot. Otot merupakan sebuah jaringan yang terdapat di dalam tubuh manusia yang berfungsi sebagai alat gerak aktif untuk membantu tulang agar dapat bergerak. Gerak pada manusia terjadi karena proses kontraksi otot yang membutuhkan energi dan relaksasi otot. Berdasarkan jenisnya, otot terbagi menjadi 3, yaitu otot polos yang ditemukan di saluran pencernaan seperti lambung maupun usus halus. Kedua, otot jantung yang ditemukan pada organ jantung, dan otot lurik yang melekat pada rangka. Nah, mungkin itu yang dapat saya jelaskan mengenai sistem gerak pada manusia. Ngaturkeun nuhun ka Binta anu parantos ngadugikeun kamandangna. Ku kituna urang tiasa terang alat gerak nu aya di manusia. Alat gerak di manusia nyaeta aya alat gerak aktif, aya oge anu pasif. Pasif dina bentuk tulang sareng aktif dina bentuk otot. Dua alat ieu digawe bareng dina ngalaksanakeun gerakan pikeun ngabentuk sistem anu disebut ku sistem gerak. Tulang oge disebut alat gerak pasif sabab teu tiasa ngalakukeun gerakanana nyalira. Otot disebut gerak aktif sabab ngagaduhan sanyawa kimia anu ngabentuk aktinosin ngarah tiasa gerak. Maka otot ngagaduhan sifat anu fleksibel pikeun kontraksi jeung relaksasi. Ku kituna oge urang tiasa nyaho, urang tiasa nangtung ajeg sareng tiasa calik, tiasa papah eta ku ayana sistem gerak atanapi ayana tulang. Langsung wae kana panggijer anu kadua nyaeta anu bade disampaikeun ku Risman. Waktos nareng tempat disangakeun ka anjeunna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya terima kasih kepada moderator yang sudah memberikan waktunya untuk menjelaskan tentang teknologi untuk mengatasi gangguan pada sistem gerak. Sebelum ke materi, yang dimaksud teknologi adalah sarana untuk menyediakan barang-barang yang diperlukan bagi kelangsungan dan kenyamanan hidup manusia, yang mana dari zaman ke zaman itu semakin meningkat. Dan sistem gerak yang akan kita bahas adalah sistem gerak pasif, yang mana pada sistem gerak ada dua jenis sistem gerak, yaitu sistem gerak aktif dan juga pasif. Sistem gerak aktif adalah otot dan sistem gerak pasif adalah tulang dan persendian termasuk kepada tulang. Langsung saja pada kelainan sistem gerak yang pertama adalah kanker tulang. Kanker tulang disebabkan oleh suatu persoalan dengan sel-sel yang membentuk tulang. Lebih dari 2.000 orang diagnosis di Amerika setiap tahun dengan suatu tumor tulang. Tumor-tumor tulang terjadi paling umum pada anak-anak dan remaja, dan lebih kurang umum pada orang-orang dewasa yang lebih tua. Karena kanker melibatkan tulang pada orang dewasa yang lebih tua adalah paling umum akibat dari penyebaran metastasis dari tumor yang lain. Ada banyak tipe-tipe yang berbeda dari kanker tulang. Tumor-tumor tulang yang paling umum termasuk osteosarkoma, Ewing sarkoma, endartersarkoma, malignant fibrous histiocytoma, fibrosarkoma, dan kordoma. Penyembuhan kanker tulang dapat dilakukan dengan cara pembedahan dan amputasi. Cara lain seperti kemoterapi dan radioterapi juga efektif. Kemoterapi biasanya menggunakan obat-obatan yang sangat kuat untuk mencoba membunuh sel kanker. Sayangnya beberapa sel-sel normal juga mati dalam prosesnya. Obat dirancang untuk membunuh atau tumbuh dengan cepat membagi sel. Efek samping termasuk mual dan muntah, kehilangan rambut, infeksi, dan kelelahan.
Radioterapi adalah pengobatan kanker yang menggunakan sinar radio aktif seperti sinar X yang diidentik dengan elektron dan sinergi yang identik dengan sinar gamma. Terbanyak digunakan dalam pengobatan kanker di samping partikel lain. Pembedahan dan amputasi, yaitu untuk pemotongan bagian tubuh. Selanjutnya menggunakan metode teknik baru atau limb salvage, di mana teknik terapi baru ini telah dikembangkan di hampir semua pusat penyembuhan kanker di seluruh dunia. Tujuan operasi adalah untuk menghilangkan tumor lokal pada tulang yang terkena. Menurut Profesor Errol, operasi ini dibagi menjadi dua. Yang pertama adalah limb salvage, yaitu tulang yang terkena tumor ganas disambung dengan bekas kaki pasien lain yang baru saja meninggal dunia, atau tulang yang terkena tumor pada stadium dini dimatikan dulu dengan radiasi kemudian dipasang lagi. Yang kedua, limb ablation, yaitu tulang yang kena tumor ganas diamputasi. Sekarang sebelum dilakukan pembedahan, dilakukan kemoterapi yang biasanya akan menyebabkan tumor mengecil. Kemoterapi juga penting karena akan membunuh setiap sel tumor yang sudah mulai menyebar. Kemoterapi yang sekarang dianut adalah neoadjuvant terapi. Pada metode ini diberikan terlebih dahulu 3 siklus kemoterapi pra-operasi dan kemudian diberikan lagi kemoterapi pasca bedah 3 siklus. Kemoterapi yang biasa diberikan adalah metotrexat dosis tinggi dengan leukovorin, deoxyribosin atau adriamycin, cisplatin, ciprofloxacin atau sitoxan, dan bleomycin. Gangguan yang selanjutnya ialah yang terdapat pada persendian. Untuk mengatasi penyakit degenerasi tulang atau sendi-sendi yang telah rusak dan menimbulkan rasa sakit, yakni dengan metode pembedahan untuk mengganti sendi yang rusak dengan bahan logam. Bonggol sendi diganti dengan logam campuran atau misal campuran titanium, dan cawan sendi dengan mangkok polietilena, misal plastik, yang kerapatannya tinggi. Kemudian kedua sisi direkatkan dengan senyawa metil metrakilat berpori yang memungkinkan fisiologi tulang tetap normal. Gangguan yang selanjutnya adalah penanggulangan kaki O, yaitu dengan memakai sepatu khusus untuk menormalkan kembali, dan sepatu tersebut harus selalu dipakai. Gangguan selanjutnya ialah skoliosis congenitalis. Skoliosis congenitalis adalah suatu kelainan pada lengkungan tulang belakang bayi baru lahir. Kelainan ini jarang terjadi dan biasanya berhubungan dengan gangguan pada pembentukan tulang belakang atau peleburan tulang rusuk. Skoliosis bisa menyebabkan kelainan bentuk yang serius pada anak yang sedang tumbuh. Karena itu, seringkali dilakukan tindakan pengobatan dengan memasang penyangga atau brace sedini mungkin. Jika keadaan anak semakin memburuk, mungkin perlu dilakukan pembedahan. Gangguan sistem gerak selanjutnya yaitu patah tulang. Patah tulang adalah suatu kelainan yang terjadi akibat dari cedera yang menyebabkan rapuhnya atau patahnya tulang dari seseorang. Hal ini biasa terjadi karena kecelakaan, terjatuh, ataupun terkena benda-benda tajam yang dapat menyebabkan patahnya tulang-tulang manusia. Patah tulang dapat disembuhkan dengan beberapa cara, antara lain pemasangan gips dari bahan kapur yang diletakkan di sekitar tulang yang patah. Yang kedua, pembidaian, yaitu berupa benda-benda keras yang ditempatkan di daerah sekeliling tulang yang patah. Yang ketiga, pemasangan, yaitu berupa bahan kapur yang dibungkuskan di sekitar tulang yang patah.
itu seperti pemasangan gips. Yang keempat, pembedahan internal, yaitu pembedahan untuk menempatkan batang logam atau piringan pada tulang yang patah. 5. Penarikan atau traksi, yaitu menggunakan beban untuk menahan sebuah anggota gerak pada tempatnya. Sekarang sudah jarang digunakan, tetapi dulu pernah menjadi pengobatan utama untuk patah tulang pinggul. Gangguan pada sistem gerak selanjutnya ialah yang terdapat pada sumsum tulang. Sumsum merah dapat ditransplasikan dari satu orang ke orang lainnya. Diperlukan suatu teknik khusus untuk memindahkan sumsum dari donor yang sehat dan menyuntikannya ke recipients tanpa merusaknya. Karena sumsum sangat lunak, contohnya yakni tulang janin usia 4 bulan yang masih berada dalam kandungan, sumsum merah ayahnya disuntikan melalui perut ibunya. Gangguan pada sistem gerak yang selanjutnya adalah hypophosphatemic ricket. Hypophosphatemic ricket atau dahulu dikenal vitamin D resistant ricket adalah gangguan di mana tulang menjadi terasa agak menyakitkan dan mudah bengkok karena darah mengandung kadar fosfat rendah. Pengobatan hypophosphatemic ricket adalah meningkatkan kadar fosfat di dalam darah, di mana akan meningkatkan bentuk tulang normal. Fosfat bisa digunakan melalui mulut dan harus dikombinasikan dengan calcitriol, bentuk aktif dari vitamin D. Menggunakan vitamin D tunggal tidak mencukupi. Jumlah fosfat dan calcitriol harus disesuaikan dengan hati-hati karena pengobatan ini seringkali menyebabkan kalsium kadar tinggi dalam darah, penumpukan kalsium pada jaringan ginjal atau batu ginjal. Efek ini bisa membahayakan ginjal dan jaringan lain. Pada beberapa orang dewasa, hypophosphatemic ricket dihasilkan dari perbaikan kanker secara dramatik setelah kanker diangkat. Sekian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih atas waktunya. Saya sampaikan kembali kepada moderator. Ngaturkeun nuhun Karisman anu parantos masihkeun kamandangna. Simkuring di dieu tiasa nyimpulkeun tina materi anu diparantos ditepikeun ku Risman. Kamakaran zaman oge makarekeun elmu sareng teknologi anu nimbulkeun sababaraha jenis pakakas pikeun nyumponan kabutuhan manusia, khususna dina sektor kesehatan. Sagala rupa teknologi ngabantosan pisan pikeun tenaga medis, tapi urang oge kedah terang manfaat alat-alat ieu supados urang terang nilai-nilai positif sareng nilai negatifna. Nah, teknologi teh nyaeta sarana kanggo ngagampilkeun urang dina kahirupan sapopoe. Geuning teknologi teh henteu perkembangan dina jalur kanggo informasi hungkul, buktosna kanggo kesehatan oge seueur sapertos cara ngubaran kanker tulang tiasa ngagunakeun cara kemoterapi atawa radioterapi anu nganggo sinar X sareng sinar gamma anu osok disebut sinar Y. Mangga ka para pamilon bilih aya nu teu kahartos tiasa ditaroskeun. Simkuring di dieu bade ngabewarakeun ka para pamilon. Kanu bade naros anu kahiji kedah acungkeun tangan heula. Teras sebatkeun wasta sareng kawitna ti mana. Atanapi tiasa pencet anu titik 3 more dihandap. Teras pencet raise hand. Sareng kanggo anu isin narosna tiasa ngalengkungan chat. Mangga kanggo sesi pertarosan dibuka.
Assalamualaikum, nama saya Nurul, saya dari kelas 11 MIPA 3. Mengapa dalam penyembuhan kanker tulang dilakukan dengan cara amputasi? Mangga kanu sanesna bilih aya anu bade naros deui sarta acan pertarosan anu kahiji diwaler ku pangjejer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Salsabila, kelas 11 MIPA 7. Pertanyaannya, apa perbedaan sinar X dan sinar Y? Ngaturkeun nuhun ka Nurul sareng Salsabila anu parantos masihan pertarosan. Pertarosan anu ti Nurul. Naha dina nyembuhkeun kanker tulang dilakukeun ku cara amputasi. Kangge ngawaler pertarosan ieu tiasa diwaler wae ku pangjejer anu kahiji nyaeta Binta waktos nang tempat sangakeun ka anjeunna. Saya akan menjawab pertanyaan dari Nurul Saskia, kelas 11 MIPA 3. Yang mana pertanyaannya yaitu, mengapa dalam penyembuhan kanker tulang dilakukan dengan cara amputasi? Hal ini dikarenakan apabila dalam penyembuhan kanker tulang ini tidak dilakukan amputasi, maka si sel-sel kanker yang berada di dalam tulang ini akan menyebar, sehingga untuk kedepannya akan berakibat sangat fatal dan akan mengakibatkan nyeri yang juga dirasakan oleh orang yang mempunyai penyakit kanker tulang menjadi menderita. Ngaturkeun nuhun ka Binta anu parantos ngawaler pertarosanana. Ku kituna urang sadayana terang. Yen amputasi teh mangrupa salah sahiji cara anu mana seueur manfaatna. Nyaeta sangkan si sel kanker teh anu aya dina tulang henteu nyebar ka tulang anu sanesna. Kumagi kitu pami henteu dilakukeun amputasi, si sel teh bakal nyebar. Teras ngaageungan si sel kankerna teh. Tah eta teh tiasa ngakibatkeun nyeri anu kacida nyerina. Kumaha kanu naros tos kahartos teh acan? Bilih kirang kahartos tiasa ditaroskeun deui. Pami atos kahartos langsung wae kana pertanyaan anu kadua. Pertanyaan ieu ti Salsabila. Pertarosanna nyaeta naon perbedaan sinar X sareng sinar Y. Kanggo ngawaler pertarosan ieu mangga disanggakeun wae ka pangjejer anu kahiji oge nyaeta Binta waktos nareng tempat disanggakeun ka anjeunna. Saya akan menjawab pertanyaan dari Salsabila Puspa dari kelas 11 MIPA 7. Yang mana pertanyaannya, apa perbedaan sinar X dan sinar Y? Nah, perbedaan sinar X dan sinar Y yaitu di mana sinar Y lebih berbahaya dibandingkan sinar X. Mengapa? Karena sinar Y ini berbahaya bagi kesehatan manusia. Selain itu, sinar Y atau sinar gamma adalah radiasi ionisasi yang sangat terionisasi dan sangat energik. Dan paparan yang lama pada makhluk hidup dapat menyebabkan kanker. Karena panjang gelombang kecil, maka mampu menembus rongga apapun, bahkan jika itu subatom. Sedangkan sinar X, sinar ini biasa kita kenal dengan sebutan alat rongsen, yang mana sinar ini dapat melihat struktur rangka tulang kita. Apakah cukup dimengerti? Dan untuk tambahan, sinar X biasanya memiliki panjang gelombang lebih panjang dari sinar gamma, tapi ini tidak selalu terjadi. Namun kadang-kadang, gelombang yang memiliki panjang gelombang yang sama dapat disebut sebagai sinar X atau sinar gamma. Perbedaan utama antar sinar X dan sinar gamma adalah sinar gamma dihasilkan selama peluruhan nuklir oleh inti atom, sedangkan sinar X dihasilkan oleh elektron. Ngaturkeun nuhun ka Binta anu parantos ngawaler pertarosan ti Salsabila. Ku kituna urang terang anu mana sinar Y teh langkung bahaya tibatan sinar X. Anu mana sinar Y ieu tiasa maehan sel-sel kanker.
Sinar X biasana ngagaduhan panjang gelombang anu langkung panjang tibatan sinar Y. Tapi ieu henteu sering kajadian. Gelombang anu gaduh panjang gelombang anu sami teu tiasa disebat sinar X atanapi sinar gamma. Bedana antara sinar X sareng sinar gamma nyaeta sinar gamma ngahasilkeun nalika gosok nuklir ku inti atom, sedangkan sinar X dihasilkeun ku elektron. Sinar X dihasilkeun nalika elektron energina kaleungitan energi. Samentawis eta sinar gamma ngahasilkeun ku radioaktivitas. Sinar X ngagaduhan gelombang anu leuwih panjang tibatan sinar gamma. Foton sinar X mawa leuwih energi tibatan foton sinar gamma. Kukituna sinar gamma ngagaduhan kamampuan anu kuat. Sinar X kurang ngagaduhan kekuatan penetrasi dibandingkeun jeung sinar gamma. Alhamdulillah dua patarosan parantos diwaler ku pangjijer urang sadayana. Di dieu aya pamilon anu masihan patarosan deui ngalangkungan chat. Nyaeta patarosan ti Sakila. Sakila ti MIPA 5. Kanggo pertarosanana nyaeta adakah kelainan tulang yang tidak dapat disembuhkan oleh teknologi canggih? Eta pertarosana kanggo ngawaler di sumanggakeun ka pangjejer anu kadua nyaeta Risman Nurjaman. Waktu sinareng tempat disangakeun ka anjeunna. Oke, terima kasih atas pertanyaannya. Adakah kelainan tulang yang tidak dapat disembuhkan oleh teknologi? Pertanyaan ini sangat berhubungan dengan pertanyaan yang tadi. Mengapa kanker tulang disembuhkan dengan amputasi? Nah, mengapa kanker tulang harus diamputasi? Karena masih belum ada teknologi yang pasti untuk menyembuhkan kanker tulang tersebut. Jadi kanker tulang tersebut terpaksa harus diamputasi karena supaya tidak menyebar ke seluruh tubuh yang lain. Nah, seperti itu. Jadi kelainan tulang yang tidak dapat disembuhkan oleh teknologi itu masih ada. Ngahaturkeun nuhun ka Risman anu parantos ngawaler patarosan ti Sakila. Kukituna urang terang tina anu disampaikeun ti Risman ngeunaan aya teu kelainan tulang anu teu tiasa disembuhkeun ku teknologi canggih. Jawabanna teh aya. Nyaeta diantawisna mah sapertos amputasi. Yen cara amputasi teh dilakukeun sabab teu acan aya teknologi anu ampuh kanggo ngobatan eta kanker tulang. Janten daripada nyebar teras nungguan teknologi anu mekar, janten lebih baik diamputasi. Di dieu oge aya patarosan ngalangkungan chat ti saudari Risma nyaeta hal apa yang memicu terjadinya skoliosis pada bayi, apakah dapat diturunkan secara genetik atau bisa karena hal lain. Kanggo ngawaler pertarosan ieu mangga disumanggakeun kangge ngawalerna ka pangjejer anu kahiji nyaeta Binta Aulia. Waktu senang tempat disangakeun ka anjeunna. Oke, saya akan menjawab pertanyaan dari Risma Fitria kelas 11 MIPA 5. Hal apa yang memicu terjadinya skoliosis pada bayi? Apakah dapat diturunkan secara genetik atau bisa karena hal lain? Nah,
Dalam hal ini bisa juga dipicu oleh hal lain, seperti halnya tulang di mana di tulang belakang mungkin tidak terbentuk secara normal, atau satu atau lebih tulang di tulang belakang mungkin tidak ada, dan juga tulang dapat terbentuk sebagian, atau tulang mungkin tidak dapat dipisahkan sebagaimana mestinya. Selain kurva skoliosis, tulang belakang anak juga dapat mengembangkan kurva lain dengan arah yang berlawanan di atas atau di bawah area yang terkena untuk mengimbangi dan mempertahankan postur gerak. Nah, selain itu juga hal yang memicu juga dari jenis kelamin, yang mana jenis kelamin wanita lebih banyak mengalami skoliosis daripada laki-laki. Apakah dapat dimengerti? Mungkin itu saja yang dapat saya jelaskan mengenai hal ini. Sekian dan terima kasih. Ngaturkeun nuhun ka pangjijer anu kahiji nyaeta Binta anu parantos ngawaler patarosan ti Risma. Ku kitunna urang sadayana terang yen skoliyosis teh henteu tina katurunan wae. Aya hal-hal anu sanes nu diantawisna nyaeta tulang tonggongna teu tiasa atau henteu wujud normal pas lahir. Atanapi aya salah sahiji atau tulang tonggongna panginten henteu aya. Tulang teu tiasa ngawangun sawareh, tulangna moal tiasa dipisahkeun kalayan leres. Lian ti kurva skoliosis, tulang tonggong budak oge tiasa ngembangkeun kurva sanes dina arah anu saluareun. Di luhur atanapi di sahandapeun daerah anu kapangaruhan pikeun ngaimbangan sareng ngajaga sikep nangtung. Aya oge disebabkeun ku jenis kelamin anu mana istri langkung seueur kaserang ku skoliosis tibatan pamegat. Alhamdulillah patarosan mung aya sakitu ngaturkeun nuhun ti anu parantos naros Sakilas sareng Risma. Alhamdulillah teu karaos waktos kangge urang diskusi parantos CF. Ku kituna urang simpulkeun ku kamekaran zaman anu ayeuna seueur teknologi anu langkung canggih anu tiasa dimanfaatkeun ku manusia pikeun ngamudahkeun dina kahirupan sapopoe, diantarana kanggo ngubaran kalainan-kalainan tina sistem gerak. Ku kituna simkuring salaku panumbu catur bilih aya pacariosan anu teu enak dina manah nyuhunkeun dihapunten. Sareng simkuring ngahaturkeun nuhun kasadayana rerencangan anu parantos sumping dina ieu diskusi. Mugi-mugi naon anu disampaikeun ku para pangjejer tiasa manfaat khususna kangge simkuring umumna kangge urang sadayana. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Langkung saur bahe carek bobo sapa non carang sapakan mugi agung cukup lembur jembar panghampura anu diteda. Tawakuf anu kasuhun sakitu anu kapihatur ku simkuring serahkeun deui ka panata acara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka moderator anu atos ngahaturan waktu sareng tempatna. Hadirin nu nepi kahormat, alhamdulillah acara katut acara parantos ku urang sadayana dilaksanakeun. Kalayan teu aya halang harungan nanaon. Hatur nuhun ka urang sadayana anu parantos ngiring partisipasi kana ieu acara seminar online. Mugia materi anu didugikeun aya mangpaatna kangge urang sadayana. Pribados salaku pangjajab acara nuhungkeun dihapunten dina samudaya kakirangan atanapi kalepatan. Hatur nuhun dina sagala perhatosanana. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.